Jonggol ye, nyaho teu di mana? Tong lo bating tatanya. Bapak mana, bapak mana? Bapak di Jonggol anjing. Kamari Jonggol rek jadi ibu kota, tapi teu jadi anjing. Ngomong nama jauh, tapi malah dipindah ke Kalimantan. Kapikir teu ku si anjing. Jonggol emang teu boga pantai, tapi Jonggol boga susukan nu alus ye anjing. Sawah di Jonggol ge bebas keneh ti polusi. Anjing. Jonggol emang beda jeung di kota, tapi gunung di dieu leuwih alus. Gunung di dieu teh hadiah ti Gusti Allah. Lain jieunan jalma kawas reklamasi anjing. Anjing, di dieu mah jangankan imah, kuburan ge di Jonggol mah leuwih alus daripada gedung di kota. Anjing. Tempoyol, kuburan di Jonggol alus kieu. Daek teu mane dikubur di dieu? Hah? Anjing. Tempo alamna, loba pisan ucan katingali. Tapi lamun ka dieu tong sok ngarusak. Hayu beberengan urang jaga alam Indonesia.